Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Harita kumbah bulu wajah terus diceritakan ngenaan kayaan Ludira Sijalaga anu geus jadi jalma cacan sapasang leungeuna di buntungan Kusikeling. Puguh we kagetkeun kidongala meunang keterangan ti mbah bulu wajah anu saperti kitu teh. Geus ngarasa cukup mere kateranganna harita mbah bulu wajah mungkas caritanana. Jadi kitu tah kidongala. Lumataku dewek si jari sakti dimangpaatkan pikir dijadikan jalan mangsa ngebinasakan sekeling. Kumaha kaharti enama kidungala? Kudirikula kaharti ari jujutan kitu mah. Tapi si teregos bodas guruna sekeling oge moal cicingin cekula mah. Manehna pasti bakal bela pati kanu jadi muridna. Bagian dewek si tergos bodas gurah sekeling mah. Dewek anu bakal merenan gurah sekeling. Ucara kitu mangka geus moal aya di panghalang pikeun ngawujudkeun cita-cita ngawasa dunya kajawaraan. Ningali kana kanyataan si Ludira jadi jalma anu cacat seperti kitu jelas. Anu bakal ngawasa dunya kajawaraan saperuna iwati dewek gitu kala. Sabab si Ludira mun tea mah leungeunna bisa diganti ku leungeun palsu tina kayu. Geus bisa dipastikeun moal bisa ngagunakeun kakuatan elmuna anu sakumamistina. Jadi maneh cicah geus moal make kudu diladeui diboyong ka Pasir Putih. Pikeun hajat salametan. Atuh dewek pasti bakal datang cicah. Semua tangtus kada sumping atuh pangaresa. Acara hajat salamatan di Pasir Putih disumpingan ku pangaresa anu ngawasa dunya kajawaraan. Nya tangtus we bagja anu taya papadana pangaresa. Margi salki abdi kidongala oge apan ka etang balad sarira pangaresa. Janten tos sakedahna we upami pangaresa angke sumping dina waktosna pangaresa. Kitu diantarana obrolan anu lumangsung diantara Mbah Bulwaja jeung Kidungala katut Nyi Cicah. Tunda anu kacarita caturkeun harita si atawa di kampung kahuripan. Saraswati jadi bingung jeung nalangsa hatena. Merhatikeun kayaan sirawing anu jadi salakina. Sabab kayaan sirawing anu malah jadi aneh. Munti berang terus sare mangsana wanci peuting kalakah cungelik teu bisa sare saperti kayaan harita Saraswati keur guntreng jeung Mbah Madun nyaritakeun kayaan sirawing. Abdi jadi bingung mikiran jadi salaki ya teh bah. Kunaon Kang Rawing mah jadi seperti kitu wanci berang ngagoplek sare hudangna teh ukur ka salangku tuang we. Ari peuting kalah ka cungelik dugikeun ka enjing-enjing abah. Sumuhun abah oge sami banget henteu ngartos jadi bas. Aban kamari oge waktos aya kibontang si gobang rompang. Ari dina kayaan kulem tiasa tuang raka teh. Muntiasa tuang eta ngagunakeun kemampuan dirina. Ngungkulan kibontang ari tos lirir tina kulemna baca wartos biasa dewe teu mampu laon-laon kitu ge was. Nu matak eta nu jadi kabingungkeun abdi oge abah. Nu dibayangkeun ku abdi mah kumaha mun datangna bahaya. Mun jalma anu boga maksud deuleuka hayang malas ka nyeri teh. Aduh, datang dina wanci peuting abah.
Rekumaha Kang Rawing tiasa ngabila diri na abah. Laras gitu nyimas. Mudan abah ge sami seperti saya nyimas. Semua jantan bingung anu teu manggih tungtung gitu nyimas. Mohon apa anu kaalaman ku saya nyimas mah teu dugikeun ka kitu sanes. Dilandongan ku kembang pancawarna teh teu dugikeun ka kawas ngadepan saperti tuang raka. Namata kami nalangsar abah ningali kaayaan Kang Rawing anu saperti kitu. Atuh sekeuling bet masih kene cacan aya datang deui teh aduh. Padahal janji nama moal lila cenah si keling teh mehna bakal gansang datang deui abah. Mun geus pangi jeung guruna sarta meunang wewangan ti guruna mah. Ya mudah-mudahan we enjing aya sumping atuh nyimas. Namung ari abah mah nyimas. Sumuhun kadang kawis aya emutan gitu. Moal buas si tarogos bodas guruna jangkeling nyaram sangkan jangkeling ulah sina ka dieu kitu nyimas. Eta anu disalempangkeun ku abah mah upami dukeun ka kitu teh bakal langkung nambihan deui kabingung sareng kanalangsan urang teh nyimas. Naon anu disaurkeun ku abah nambe memang aya ngolepat dina pikiran abdi oge abah. Sedangkan orang oge henteu apal karena ulas watak kapribadianna eta si tarogos bodas guruna si keling teh abah. Mun teu mana pikeun ka kitu keur abdi mah bakal pengas harepan abah. Sabab anu diharapkeun teh iwati si keling. Cikau kati isan abah teh. Alah sok moh koh we jeung nyimas. Dibalur atuh kayu putih abah. Nyeta teu aya jeung nyimas. Nyeta bae ge sami kitu. Sami kitu pisan harepan jeung nyimas. Namungnya mudah-mudahan we edan bisa lampangkeun kurang teh janten kanyataan jeung nyimas. Sanu terang enjing pagetu jangkeling aya ka dieu deui sene. Saraswati jeung Mbah Madun boga harepan anu sarua. Nu diharepkeun mah si keling aya datang deui sarta geus meunang wewengan ti si tarogos bodas anu jadi guruna dina mangsana ngubaran mulihkeun kayaan si Rawing. Wan si peuting sumanding. Harita si Rawing hudang tina sarena. Geus beres dahar ngariung jeung Saraswati katut Mbah Madun. Harita terus paguneman tiruan. Awanan hudang sare terus daang meni asa nikmat. Nikmat pisan awanan. Ke ari rasanti ka mana teu katingali Raswati. Monok di bumi na ceu nur Kang. Kumaha kayaan Kang Rawing ayeuna Kang? Cikan inget-inget ayeuna mah Jang Awing. Sugan we aya kelemeng ngeunaan jurus ilmu silat teh. Aya kabayang ayeuna mah Jang Awing. Awanan setiap awing hudang sare oge sok diuk heula bari mikir bah. Apanannya inget-inget kana jurus jeung gerakan ilmu silat. Tapi weleh lebeng. Lebeng sama sakali bah. Apanan kawing na oge apanan jadi bingung ye teh. Kunaon awing bet kieu? Duh. Apanan padahal mah geus diubaran ku kembang pancawarna teh. Tapi abonan masih kene tetep kieu geuningan Raswati. Eta abdi geus nuju bingung mikiran Kang Rawing ieu teh. Kunaon bet bisa jantan kieu padahal abdi kitu di Mbah Madun. Nyaksian waktu kejadian aya si Bontang si Gobang Rompang ka dieu.
dina kayan Kang Rawing saritibra. Tiasa ngungkulan ajen pangarti Ki Bontang. Apanan-apanan kejadian eta mah ceuk Akang oge henteu inget sama sakali apanan Akang Maraswati. Bener nyaan henteu ngabohong Akang mah. Lamun teh mah bener aya kajian nu saperti kitu kitu Raswati. Bah Maduna teu ka Sirawing terus cerita deui. Kumaha ari Jang Awing? Eta kajadian teh memang bener-bener lumangsung Jang Awing. Nyimas Raswati kitu di awah lain jijieunan puguh ngabalungan. Lumangsung kana eta kajadian. Demi Allah da sumpahna oge Abah mah Jang Awing. Nyaan bener aslina dah. Aslina eta kajadian teh Jang Awing. Nyapanan-napanan sanajan bener kitu oge cek Abah jeung Raswati. Apan ari Awing mah sama sekali henteu inget apanan. Apanan bener aslina Awing oge lain jijieunan ieu teh. Apanan lelek datang deui cenah si Keling teh Raswati. Mohon Kang ari janji nama kitu. Eta budak teh ngarasa penasaran sarta janji ka abdi bakal ngupayakeun mulihkeun kayaan Kang Rawing, Kang. Tapi geuning dugikeun ka ayeuna masih asa aya datang di wae geuningan si Keling teh. Abdi ge jadi salempang ieu teh Kang. Inggis maenahan teu datang di ka dieu. Apanan-apanan ieu mah karingga dumilik. Apanan lamun bener Akang kudu cager ku si Keling mah apanan eta budak teh bakal aya datang deui ka dieu apanan. Lamun teu datang deui ka dieu apanan meureunan cager Akang teh lain ku si Keling. Jadi cek Akang mah apanan henteu make kudu bingung. Bener henteu Bah Madunan. Lebah dinya nama Abah teu bisa ngajawab Jang Awing. Nya da Jang Awing bisa wae nyarita saperti kitu. Sejengkeun ari Abah jeung Imas Raswati mah cecewe bingung kitu Jang Awing. Lain naon nya karunya we ningali kaayaan Jang Awing kawas kieu mah. Sanes kitu nya wae. Laras kitu Kang Rawing. Anu diselampangkeun ku abdi mah inggis aya di anu datang ka dieu. Upami eta mah bejatos nyambar ngeunaan kaayaan Kang Rawing anu leungit kamampuan diri. Heug datangna ka dieu teh dina wanci peuting saperti kieu. Jelas Kang Rawing mah tiasa ngabela diri, Kang. Iya apanan ari Akang mah kari kumaha milik diri bagja awak we ayeuna mah Raswati anu aya anu dendam ka Akang terus hayang nandasa terus datang teh ti peuting. Apanan mun nepikeun ka kitu teh sarua jeung Akang bakal ajal ku leungeun maneh na meureunan. Apanan mun nepikeun ka kitu teh Raswati bakal terus jadi rana mun Raswati teh apanan eta mah kari kumaha Raswati we bisa rek boga disalaki mah. Apanan Akang mah moal bisa ngahalangan ari geus nangkarak baeut mah Raswati. Apanan kitu teh Raswati. Ulah nyaris ka mana we atuh Kang Rawing. Di Bandungan ku abdi Kang Rawing mah bangun anu tos nyerah kana kaayaan geuningan. Kedahna mah Kang Rawing teh tetep sumanget. Sasa gaduh sikap pamadegan bakal tiasa pulih di saperti bihari, Kang. Jantan tumali sareng ieu kayaan. Abdi jadi aya pamikiran kudu dijadikeun kieu mah. Urang titira ka dusun Panembong teh we nepungan Kang jadi Kang Agus jadi sakti teh ya tuh, Kang. Abah. Ya ari Allah mah ngiringan we, ieu Mas. Kumaha saena? Sumuhun da anu diselampangkeun ku Sae Raji Mas teh. Memang sami sareng Abah gitu teh wae. Dah jadi isukan mah urang titirah we ka dusun Panembong Kang Awi.
Urang nepungan ka Den Agus Jarisakti. Apanan ayeuna mah geus jadi pupu lembur Den Agus Jarisakti teh. Alah, kunaon make make kudu titiras sagarupa Raswati? Apanan ceuk Kakang oge sanajan nyumput kana liang cocopet oge apanan? Ari kuduna Akang ajama geus moal bisa dihalangan deui Raswati. Apanan ceuk Akang oge karitingal kumaha nasib diri kadar awak we eta mah apanan? Apanan mun geus takdir Akang kudu ajama. Moal aya anu bisa ngahalangan apanan? Tapi sabalikna apanan sanajan geus aya dina songo bedog bari basana apanan? Ari can takdir nama tetep bakal salamet Raswati. Tapi urang memang kedah upaya, Kang. Urang teh apan gaduh budi pamili. Ari sakira napi bahayaeun mah nya kedah disingkahan atuh, Kang. Aya paribasa sagala kalakna jeung sagagahna macan tara nyorang pibahayaeun atuh, Kang. Bener Jang Awing. Urang ulah rek nangtang pibahayaeun Jang Awi. Sakirna masih kene bisa disingkahan mah tetep kudu disingkahan. Gijunya teh lantaran kaayaan Jang Awi nu saperti kieu. Ngan mudah-mudahan we Jang Keling isukan kabur aya datang ka dieu. Bari geus meunang wewengan ti Si Tregos Bodas anu jadi guruna. Itu ari emutan abah wae wae. Abdi memang kitu pisan harapan teh Abah. Piraku si Keling oge teh ingetan kana janjina. Da pangsa kitu daria na sikap jeung caritan si Keling. Janji pikeun mulihkeun kaayaan Kang Rawing Abah. Saraswati jadi terus ngabayangkeun kadatangan si Keling dina poe isukan. Puguh iwati si Keling anu diharepkeun bisa mulihkeun kaayaan si Rawing anu jadi salakina. Sedangkan si Keling anu keur dibayangkeunana harita sameh ini latihan, eta latihan tapa kungkum di walungan, nyelang heula ngobrol jeung Sugali. Sapoe diisuk euy aing nungguan ini ka kampung kahuripan teh Gali euy. Suku aing geus kekejutan hayang geura manto Gali euy. Lain naon aing mah terus kabayang wae si Buati euy. Aslina aing mah Gali bener. Maena pasina oge ngarep-ngarep kadatangan aing Gali. Nya sarua we jeung Ceuhat atuh eta mah eta Keling. Maena oge bakal ngarep-ngarep kadatangan Mang Gali pujaannya. Nya dari hate mah teu beunang dipaling atuh Keling. Teu beunang dipaling kumaha maksud maneh teh Gali? Mane mah nya capek teh ah sok ngalieurkeun wae aing sagali ah. Aing ngalieurkeun Keling. Maksud Mang Gali mah mun Keling ngabayangkeun wae Ibu Wati jadi kumaha nya? Atuh Mang Gali geus sarua sok ngabayangkeun Ihat pujaanku. Geus sarua, sarua jeung Mang Gali kitu pisan Keling. Nah kumaha kitu maneh kitu Gali? Nya aya nyareseutkeun hate gitulah waktu rek papisah jeung Ceuhat teh. Katinggali pasemona anu ngamuka sedih kali. Sarua jeung hate Mang Gali anu ngarasa seunggah rek papisah teh. Apaan Keling oge sarua harita. Asa beurat teh ninggal ka Ibu Wati anu keur sedih. Bener kitu nya? Bener Gali euy. Anu matak janji ka si Ibu Wati aing teh bakal terus ngupayakeun supaya si Rawing bisa cager pulih deui Gali. Jadi pangna aing janji kitu teh lantaran bakat kuhun teu tega euy karunya ka si Ibu Wati aslina Gali euy. Ceuk aing ge pan geus diomongkeun ka maneh waktu si Ibu Wati ka aing nyebutkeun hidep. Alah, siga anu nganggap anak we ka aing teh kitu Gali kana aing kana hati aing lagi nyeredet Gali sabener Gali nyeredet ka aing lagi aing kakara euy. Heeh. Aya beneran oge omongan maneh teh Gali euy. Aing kudu boga kayakinan dua kali deui ngubaran mah si Rawing teu bakal cager pulih kaayaanna Gali.
bener atuh kudu boga kayakinan nepi ka lebah dinya keling. Sabab cek Manggali ge, cek Manggali mah moal samata-mata si guru nyarita anu seperti kitu atuh keling, lamun sakirana moal matak pik hasilin mah kitu. Dan musakirana moal pihasilin mah si guru ge moal nyarita anu seperti kitu keling. Urang kudu inget si guru teh lain jalma anu samanea keling. Mun Manggali anu ngomong na pantes, mun nepikeun ka henteu percaya oge. Bener oge teh omongan maneh teh gali euy. Tapi tadi si guru geus matuk diwae rek ka mana deui cenah si guru teh galinya. Ari sekeling kawasan muka karawae. Apan cek Manggali ge teu tuasa baik nanyakeunana keling. Mun Manggali wani barang tanyakeun, hayo we si guru teh jadi terus kasinggung perasaanana. Der we si guru teh lama ka Manggali. Kumaha ceuk si guru teh? Katanya teuing meureunan. Kumaha aing we cenah di ka mana-mana oge? Apan era mun ku si guru dina pikeun ka dikitukeun teh keling? Tapi engke dina sakali waktu mah ku aing rek dituturkeun kali euy ah. Maksud keling teh rek dituturkeun kumaha? Dituturkeun we ku aing ka mana-mana togna ka si guru teh. Terus terang aing jadi penasaran kali euy. Dari cek aing mah si guru teh boga kulawarga sigana mah euy. Jadi mun mayana mantog teh pasina oge manggihan kulawargana gali euy. Mata ku aing geus dituturkeun hiji mangsa mah ku aing. Ya sok we ku keling. Tapi kumaha sia? Hah? Nyacapetin nu bener dengekeun heula atuh. Tapi kieu we lah. Taro kata eta pamikiran keling teh bener gitu keling. Terus nya si guru teh datang nepungan ka kulawargana. Mun teh mah memang bener kitu terus keling rek kumaha sok? Nya ku aing rek ditanyakeun we ka si guru. Naon sababna henteu terus terang ka urang? Mayana teh boga kulawarga. Ari bener ngarasa jadi guru mah henteu kudu make di naon teh? Henteu kudu disumbut-sumbut jeung aya nu ditutup-tutup sagaru pacar aing mah. Aing mah rek ngomong we ka si guru. Dicarekan ku aing mah. Goreng patut tah kalakuan maneh teh guru. Make jeung teu terus terang kalau jadi murid. Rek dikitukeun we ku aing mah gali. Aslina gali ku aing mah. Wah, bahaya tuh eta mah keling ah. Si guru bener-bener bakal ngamak mun nepikeun ka keling secara dedemitan nuturkeun si guru ka mana initna. Malah keur Manggali mah. Jadi hayang seuri ieu teh keling. Maksud mana teh yang carikan tindakan aing anu rek nuturkeun si guru gitu. Wani yang carikan mana karena tindakan aing gitu gali. Mana mah ongkoh ke aing teh ngaku dunungan gali koplo. Ari iya. Lekas ya? Nya. Tapi kalakan yang carikan si geringan koplo kalakuan teh gali. Tenang heula. Jadi kia maksud Manggali mah nyarek kayak seri kumaha keling rek nuturkeun si guru sacara demitan apan kitu maksud keling teh. Heuh bener gali. Ari kitu kumaha maksud mana teh kitu gali? Ya nyarek bisa demitan kumaha ari keling ah geus ngimpi da pasina oge bakal nyahun atuh si guru mah mun dituturkeun ku keling teh. Memangna si guru teh si nuel. Jago anu ukur jajar pasar. Apan geus ka Bandungan kurang oge kumaha wawasana si guru. Waktu nitah latihan ka keling, apan si guru ngirimkeun surat jarak jauhna. Hartina nyahuan kana kayaan rengkak paripolah urang. Sok we pikir ku keling. Rek kumaha bisa nuturkeunana da pasina oge si guru bakal nyahuan dituturkeun ku keling. Si keling ngahuleng siga nu keur mikir. Oke. Nya depan si guru mah da elmuna lain jajaran pasar. Nya eta sok we pikirkeun ku keling. Bener henteu eta omongan Manggali. Bener oge manehnya capek teh gali euy. Jadi maksud maneh mah aing teh geus teu boga pikiran hayang nuturkeun ka mana mangtogna si guru meunang nya. Nya bener kitu keling.
Sabab ngeunaan kahirupan pribadina si guru teh eta lain urusan urang keuling. Anu penting mah si guru ngalaksanakeun kewajibanana ngalatih jeung nurunkeun elmuna kanu jadi muridna. Titik eta. Eta we anu penting keur keuling mah. Kamana initna, kamana leuwasna si guru eta mah urang geus teu kudu hayang nyaho keuling. Sabab eta mah urusan pribadina si guru. Sarunya oh si guru ge kawas manggali aya hubungan jeung randa ge. Boga kikineuan randa. Bener teu? Eueuh si anjir ah si guru mah eueuh ulah ceureumeuh kawas maneh si gali. Da maneh mah kakarek bisa ilmu silat cangkedong oge geus asa jadi jago we maneh mah koplok. Mun maneh boga ilmu kawas si guru ah beak ka awewe anu geulis teh diacak pasina oge ku maneh. Beungeut ceureumeuh kawas saperti kitu mah. Geus pasti bakal kitu kalakuanna oge gali. Geling, geling ah sok ka mana meni wae geling. Nya ulah disorakeun jeung careuh atuh manggali teh geling. Ngan memang teu bisa dipungkir ku manggali oge kita. Mun bener manggali nepikeun ka jadi jago boga ilmu ka wasi guru, alah geus pasti bakal sering meuting dinu geulis, bakal moho monok dinu denok. Rek parawan atawa randa moal aya anu sina nganggur dipapahe ku manggali mah, alah rek sanu wani ngahalangan ka sorang boga pamajikan tujuh urang kilir unggal peuting teh geuling. Teu panasaran lah leumpang ngakriang pikeun ka Ejang oge. Nya cek aing oge da ngan sametinya we otak mangkeluk anu kawas maneh magali ngan ukur semet nyatu hees awewe matak awas ya engke gali mun wani ganggu dipodaran sia ku aing mah. Maksud geuling teh mun ganggu-ganggu kumaha? Ganggu kasaha, kudu jelas atuh ngomongna keuling ah. Itu ente ngancam ni kawasa wae. Panengke teh mun geus dina waktuna silawi modar ku aing, heeh. Si Buwati teh apan bakal jadi randa, bener teu? Memang bener. Kangaranan teu boga salaki mah apan randa kasebutna nya. Terus naon hubunganna jeung Manggali? Ih, ari keuling. Jadi maksud keuling mah Manggali rek terus dijodohkeun ka Ibu Wati, kitu maksud keuling teh. Lain kitu gali sagoblok lain kitu nyekeun halah. Geus kumaha atuh? Maksud aing teh mun si Ibu Wati nepikeun ka jadi randa, maneh montong wani-wani ganggu ka si Ibu Wati. Maneh wani? Henteu. Wani kumaha? Kurang ajar. Sok. Tua-tua ya tepak-tepak. Wah, ini gak deket tengah herwan si Buwati, ya, tinggal ikan ku aing mah. Gak semua beri diampun ku aing mah. Direnken saja jelema teh gali. Nyan aslina aing mah, bodoh-bodoh aing mah, dipodaran main ku aing teh segali. Lamun waneh, mana ganggu ka si Buwati, lamun ke mangsa si Buwati jadi rana. Ikeling. Nyari geus aya ancaman ti keuling kawas kitu mah manggali oge tu moal rek kumawani atuh keuling ah. Nyada manggali oge embung ari nepikeun ka kudu paeh urusan awewe mah. Sabab lingkungan naon betah keneh hirup manggali teh komo ya boga ihat si amprud-amprudan walah eta. Wow wow. Awas mah janggi sia gali ka aing. Nya nya manggali janggi keuling ah. Sanajan bener Ibu Wati teh sakitu gelisna jeung awak sakitu sampuluna tapi manggali moal rek kumawani ganggu keuring. Moal rek wani tuatoel. Wah, mah wali tebak-tebak sarupa. Ah, moal. Nyaan asina keling. Wew. Asina sia eta teh gali. Aslina. Kangaranan geus aya ancaman kawas kitu mati keling. Ah, manggali moal cadu tah. Kudu ningalkeun saperti kitu janji tah. Cingna deui da ari keur manggali mah sanajan loba awewe tapi moal aya anu bisa nyeruan ceu ihat cek manggali oge. Eta lamun leumpang aduh ka kiwa kiri amprud kiwa kanan amprud teas kurang kumaha atuh jeung ngembakeun ka manggali ku boga ihat geus waduh luar biasa manggali mah. Pokona mah ceu ihat mah geus moal aya 2 na deui
di dunia teh iwal ihat. Keur manggali mah teu beda ti widadari anu turun ti kahyangan ce ihat teh eta keling. Geus moarek neangan di awewe anu sejen tah. Jeung nadi geus janggina ati sareng rupai, can modar mah si ihat moal dek dikuburkeun. Heuh, anu sejen mah biheung daekeun sagali. Eta si ihat mah daekeun teh bubuhan geus kausap korod we meureunan. Namun awewena anu jejeg mah moal aya nu daekeun di deukeutan ku maneh sagali. Aing ge bubuhan geus biasa we da awak maneh mah ngahiap sia. Da mandi kawas ucing atuh maneh mah. Sieun pisan ku cai gali. Nepikeun kabebeakan kitu keuling maka manggali teh aduh keuling keuling. Tapi kangaranan anu ngomong nyata anu jadi dudungan. Kamang galina oge henteu jadi matak jadi hate. Malah keur manggali mah jadi nambahan sumanget keuling aslina tah. Sumanget pikeun kitu nya. Naon sih sumanget pikeun teh? Nya sumanget pisan pikeun nuruskeun hubungan jeung cihat kitu. Nepikeun ka bisa ka untung tipung ka tabang beas laksana ka piduriat. Ngahiji ngalakeun riabi kituna blam-blam weo. Sabodo kumaha maneh urusan si Ihat mah gali ah. Aing mah rek pipiruan anu jelas cenah penting isukan maneh kudu ngomong ka si guru. Rek kabaturan aing teh kitu init ka kampung kahuripan. Subuhna kawas kamari geus sadinya urang langsung mantong. Jadi penting isukan maneh montong poho sia gali. Mun hayang panggil jeung si Ihat mah. Oke bos, beres bos lah. Buat pirak korek poho nya kawas kamari ieu deui we urang papisahan di lebah simpangan teh kelingnya ari manggali mah ini nepungan Ce Ihat tah keling mah nepungan Ibu Wati ari keling ayeuna rek latihan deui mah atuh kumaha ieu teh nya heueuh atuh aing kudu belakuk deui heuh latihan deui gali ngeunah maneh mah eus sakedeung di HS terus kerek aing mah ah ngeueuh maneh di walungan gali. Temenang ngarejep sanajan selenyap oge ah nasib aing euy teu aing daya kahayang euy eta berjuang teh meureunannya pengorbanan teh nya gali nya tuh keling aing sakapeung masuk mikir euy ngeunah keneh jadi maneh sagali ah nya teh kudu boga pamikiran kitu atuh keling nya da latihan nu dilakukeun ku keling teh lain keur sasaha da keur kapentingan keling keneh kitu keling. Sanajan can bisa dikawasa sapinuhna ilmu si guru, tapi pan geus ka Bandung aya hasilna keuling. Buktina durgana si keris iblis kabur ngejat sieun di palenan ku keuling. Bener teu? Si durgana pasti kaget ningali kehebatan si keuling bocah sakti. Keris iblis nah henteu metu tah. Terus ilmu silat balagadigdeug. Kawila ngabingungkeun keur manehna pasina oge. Komo mun keuling geus bisa ngawasa sapinuhna ilmu si guru. Ah, geus moal aya nu bisa mapakan kana kakuatan jeung ilmu si keuling bocah sakti. Bener teu? Mangga sagali ah, antem bae terus ngeceblek maneh mah. Aing mah kaur belakuk atuh. Aing rek latihan heula yeuh ah. Rek belakuk heula di walungan. Ya sok atuh. Jorelat cilung si kelingan sacorelat jirimna geus init kaluar ti jero imah. Caturkeun dina peuting harita di salah sahiji tempat. Lantaran kapeutingan di jalan tur jauh ka pilemburan. Si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung terus leureuh di salah sahiji tempat bari sidang sineudurukan duanana galuntreng. Wah. Dina peuting harita di salah sahiji tempat. Wah, hanteung mah. Misi ngeneh manasaran ngeteh Kang Jangri. Nah, naon kitu? Anu panasaran keur anteng teh? Jika sok jelaskeun. Hanya pinggiran ngomongan Simbah Buluwang Jatea Kang Jangri. Nah bener gitu. Maksud anteng teh ngeunteu bongdo-bongdo kang urang.
Ngari Kang Jangdi percaya ngitu kana ngomongana si Mbah Buluwangja. Akang jelas kudu percaya teh. Lumantak akang nyangupan pikeun bawa si Keling pikeun nyumponan sarat Mbah Buluwangja teh. Jadi ulang buktikeun heula we ieu mah. Naha bener kembang pancawarna teh aya di Kang Rawing? Jadi eta heula we anu kudu dibuktikeun mah teh. Beung darengo geng eta cerita Kang Jangdi teh. Napi nang umaha tukang jangri? Umaha kumaha? Nyawang tosna seep. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos tenya kapan deui? Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Nah, kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit mundur amit mungkur, hatur nuhun tina sagelurupi perhatosanana. Mios. Kumeh.